Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma akrimni min kabil fawzil azimi wa ahrijni min dulumatil wahmi warzuqni fahman nabiyina wa hifdhal mursalina wa ilhamal malaikatil muqarrabina rabbi zidni ilman nafi'an warzuqni fahma. Naon anu janten dalil karena anyarna awam anyarna makhluk anyarna mungkin kaon anu janten dalil kana anyarna alam perkawis anu salianti Allah margi perkawis anu salianti Allah naon tea alam. Eta teh terdiri tina jirim sareng arod. Kanamian alam mah eta terdiri tina jirim sareng arod. Moal aya alam sanes jirim sanes arod. Atanapi jirim unggul tanpa aya arodan, atanapi aya arod unggul tanpa aya jirim moal. Kanamian alam matangtos terdiri tina jirim, tina jisim, sareng tina arod. Nyanaon ari jirim, jisim, jirim tenya eta zat makhluk. Leres. Bungkeleuk. Jungker. Jungkereng zat makhluk eta disebutna naon jirim jirima umum leres aya bahasana teh jisim upami jisim mah khusus ka zat makhluk anu tos ngarangkep anu arageun saprotos jisim abdi leres mohon jisim para wargi nyanaon ari arod arod teh sifat makhluk sifat alam saprotos jangkung penek, usik, cicing, hideung, bodas, ipis, kandel, montok, begang, DSB. Mohon. Tak eta disebabna naon? Arod. Kanamian alam perkawis anu sanes Allah tangtos terdiri tina jirim sareng arod. Moal aya alam sanes jirim sanes arod. Atanapi jirim mungkul teu aya naonan arodan aya moal. Moalnya atanapi arodu jangkungna we ungkul. Leres. Hideungna we wungkul ari datnu naonna hideungna teu aya moal moal aya kajantenan kitu. Alam mah moal aya jirim wungkul teu aya sipatan sama sakali moalnya. Moal aya alam sapertos kitu.
Oke, moal aya aradum kanamian alam mah tantos terdiri tina jirim sareng arod. Sedengkeun kanamian arod, arod mah anyar. Aya kawitanan nana kantos teu aya heula kungsi eueuh heula. Arod mah saprotos naon teh contona usik sinareng cicing cager sinareng gering leres. Gandeng sarang naon jempling eta aradnya arad teh sifat mah sifat makhluk arad teh leres tak arad mah anyar sapertos usik jeung naon cicing usik aya kawitanana cicing oge aya kawitanan nana kawit nama henteu ai teu aya leres teu Bu? Ibu usik cicing eta? Cicing. Cicing. Leres usik cicing? Usik ibu aya kawitanana? Cicing ibu aya kawitanana teu? Usik ibu aya aya kawitanana teu? Aya. Boh usikna atanapi naona cicingna sadayana oge ahnya leres kawas beurang jeung naon we peutingnya leres teu Bu? Leres mohon arod mah anyar sapertos cageur eujeung naon gering leres Bu? Leres anyarnya dua nana oge nya dua nana oke aya kawitana boh cageurna atanapi naona geringna sadayana aya kawitana aya kawitanana aya mimi tina tadi nama henteu henteu aya sok tataan sadayana arod aya arod nu teu anyar moal aya kanamian arod masa dayana oge ay anya sifat naon ma sifat sahama ma makhluk masa dayana oge gede letik jangkung penek montok begang kanal ipis teas hipu leres? Heras naon? Leles. Sadayana oge kumaha? Anya. Aya kawitanana kantos teu aya heula aya mimi tina kungsi eueuh heula tadina mah teu aya. Nya. Nya. Mohon. Contoh nu tiasa langsung dibuktoskeun ku urang usik jeung naon? Cicing. Sok ibu. Ibu usik Bu. Usik eta. Aya kawitanana? Aya. Cicing Bu cicing. Cicing kawitanana. Aya naonana? Kawitanana. Arod mah sadayana oge sifat sahama makhluk mah sedengkeun jirim saur tadi teu tiasa dipisahkeun sareng naon arod leres da moal aya jirim tanpa aya naonna arod arodna aya teh Bu aya jirim na wungkul teu aya arodan ibu aya jirim nu teu aya arodan
moal-moal aja tantos kangaranan makhluk mah nya terdiri tina jirim jeung naon arod. Jirim ngengket kana arod, moal aya jirim teu aya naon teu aya arodan jeung moal bisa tetep arod upami teu aya naonna jirim jirimna pirang aya sifatna bari eueuh nu kasifatanna nana leres. Atu jelas ada ngengket mah teu tiasa dipisahkeun talazum antara naon teh jirim sareng arod nu anyar teh sanes arod unggul jirim oge anyar pan buktos ari jirim urang aya kawitanana teu bu jirim urang jisim urang aya kawitanana teu jelas pan aya kawitanana leres ngawitan ayana urang ka alam dunia mah nyaeta wa huwa akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna syai'a leres ngawitan aya urang teh mimitina asal muasal muasalna asal usul asal usulna ibu rama urang nikah leres dicicikeun weta kurama teh kasaha ka ibu disisip dititipkeun dina kandunganna nana salami sabaraha sasi salapan galib nama leres nya eta ngawitan permulaan asal usul ayana saha urang anya sadayana oge saha mah makhluk mah nya ana makhluk ana alam ieu jelas-jelas anyar anyarna sedengkeun teu kaharti perkara anu anyar tanpa aya nu nganaona anu ngadamelna tanpa aya anu ngayakeuna teu kaharti perkara nu tadina eueuh tuluy jadi kumaha ai aya lamun eueuh nu ngayakeunan nana da moal nya perkara ayana teh kusorang kusorang da nu ngadamel jeung nu didam nu didamel nu nyipta jeung nu diciptakeun nana eta kedah misah eta kedah bingbing langan moal bisa nyata nu nyipta nu ngadamel jeung nu didamel nu diciptakeunana kecuali upami bingbing langan kawas ngajajar deui bu bu kawas ngajajar piraku ngajajarna lira leres piraku baris sorangan nu ngadamel sareng anu didamel tidak mah mesti kudu bing bilangan ibu ibu bulan hari nu didama sareng nu ngadama payun mana nu ngadama atuh leres lamun alam nya nyiptakeun kana diri dirina upami alam nyiptakeun kana diri dirina berarti nu nyiptakeun kudu naon heula ibu nu ngadamel sareng anu didamel payun mana nah, payun anu ngadam upami urang ngadamel kana diri ur berarti diri urang teh kedah naon heula aya heula atuh mun ngadamel mah upami can aya tiasa ngadamel mah nu mawe narosna oge ari nu ngadamel sareng nu didamelna payun mana lamun urang ngadamel kana diri ur berarti urang teh kudu kumaha heula aya heula geus aya tuluy nyieun ur harti teh jebatkeun kitu teteh kahartos teh jebatkeun kitu geus aya tuluy nyieun urang kahartos teh ah teu
make kudu nyieun deui pan geus aya. Leres teu? Leres. Keur naon ngayakeun urang pan geus aya? Nu mawi teu kaharep tos. Urang khususna manusanya umumna mah sadayana mah makhluk nyieun ku sorang nyieun kana dirina nyalir teu mungkin nu ngadamel jeung nu didamel mah moalnya nyata kecuali bingbilangan kedah misah leres nu ngadamel jeung nu didamel mah teu kaharti perkawis ngadamel kana dirina sorang nyieun kana awak nanyalira nya bu mohon nu mawi ieu alam teh mesti jelas kedah aya nu nganaona anu ngadamel kedah aya anu nyieun lain ku eta alam kene lain ngayakeun kana dirina nyali nyalira da teu kaharti kitu mah dan nu ngadamel sareng nu didamel teh mesti kedah bingbilangan kedah sejen deui leres mohon ieu nu ngadamel ieu nu dinaona da mana teu kaharti lamun eta kene nya bu leres teu sawang sulan deui alam teh jelas anyar alam teh jelas anyar ayana teh kantos teu aya heuh kungsi eueuh sedengkeun teu kaharti perkara anu anyar lamun eueuh anu ngadamelna leres perkawis anu tadina teu aya lajeng janten kumaha aya teu kaharti lamun aya kusorangan tanpa aya anu ngadamelna nya. Lamun urang ningali tai hayam cik urang teh jelas tangtu kudu aya naonna hayam apirah ku eta hayam eueuh naonna eueuh hayam nya moho diraku aya tapak eueuh nu naonna napakanana leres moal aya tapak upami teu aya nu naonana napakanana leres mohon sedengkeun teu aya nu ngadamel lintang ti Allah Subhanahu wa ta'ala leres teu aya nu tiasa nyipta nu tiasa ngadamel nu ngajadikeun anu nyieun lintang ti Allah mung Allahum wungkul ngan Allah nu tiasa nyipta nu tiasa ngaluarkeun tina asal aya kana jadi eueuh tina asal eueuh kana jadi aya mung saha wungkul mung Allahum wungkul Allah teh nu nyipta teh nu nyipta kana alam semesta jantan misti ayana Allah ayana sang pencipta ana misti ayana sang pencipta atuh jelas mustahil eueuhna sang pencipta teh nyaeta saha Allah Subhanahu wa ta'ala sang pencipta jenenganana nyaeta Allah Subhanahu wa ta'ala ala ilmah sanestina dalil akli tapi tina dalil nakli ieu mah ti saha ti rasul
bewara ti para utusan. Akal moal bisa netepkeun bahwa sang pencipta teh Allah Subhanahu wa taala. Akal mah mung saukur bisa netepkeun bahwa ieu alam teh kedah aya nu nyiptakeunana, kedah aya anu ngadamelna. Leres duhi kadinya. Akal moal tiasa netepkeun bahwa anu ngadamel ieu alam semesta jagat raya teh Allah jenenganan. Nana nu netepkeun bahwa sang pencipta jenenganana Allah Subhanahu wa taala eta mah wahyu nyaeta ti para utusan. Leres. Rasul ngadugikeun wahyu ka saha ka umat dauhan Allah sapertos dauhan Allah Subhanahu wa taala. Allahu khalaqas samawati wal ard. Allah nu ngadamel kana mang pirang-pirang langit sareng kana naon teh bumi teh. Leres. Saur Allah Subhanahu wa taala, kaifa takfuruna billahi wa kuntum amwata. Nah, make kalalukur aranjeun ka saha? Ka Allah. Wa kuntum amwata. Pan tadina mah aranjeun teh kumaha? Maraon. Urang dina patuangan ibu urang langsung hirup teu bu? Langsung hirup teu bu? Henteu, leres. Hirup pati saprak sabarasa sih? 5 jalan. 5 jalan. 4 kalimatna ta nincak kana kana sasi kali. Fa ahyakum. Lajeng Allah ngahirup. Ngahirupkeun ta. Nginjak 5 sasi teh. Usik. Leres. Ngulisi. Ngulihat bapana. Ngulisi. Akan tinggal beda dia nama tajak mau. Ya, leres tak? Summa yumitukum lajeng ku Allah dinaon kendi, dimaut kendi ayat dina patuangan kendi dimaut kendi. Ayat kakarak burudak ke alam dunia. Ayat anu budak kendi dimaut kendi. Ayat anu geus dewasa. Aya nu dimaotkeun teh geus aki-aki nini. Anyar sadayana ge nya. Urang didamel anyar, hirup urang anyar, dimaotkeun urang kumaha anyar. Summa yuhyikum. Tuluy ku Allah dinaonkeun deui, dihirupkeun deui, dihirupkeun deui di alam naon teh? Di alam akhiratnya sabada alam bar barjah sebab da alam barjah lambanan fana bima alam tanah rabbi alimna lazi yanfa'una rabbi faqina wa faqi alana wa qara batilana pedeni ma'alil kutri unsa wa dakar rabbi wafikna wa wafikhum lima tartadi kaulau wafik lankaroma warzukil kula halalanda ima wa ahilla hati ya ulama nada bil khairi wa nukfa kulla syar rabbana aslilana kulla su'un wa akira birida min kal'uyun wakdi anna rabbana kulla du'yun.
piristur alta akraman satar Rabbana ya zal jalali wal ikram barik lana fi hadzal maqam wa padna daiman minal asam wajana minal ulama'il alam wadur ilayna fil asyaya wal bukar wa salatullahi taqsa mustafa man ilal haqida ana wal wafa bi kitabin pilin nasi sifa wa alal alil kirami surafa wa alas sabil masabil gurar Allahumma dina bi hudak waj'alna mimman yusarif ridak wala tuwalina walian siwak wala taj'alna mimman uraf amroka wasok وَحَسْبُنَا اللَّهُ وَنِعْمَ الْوَكِيلُ وَلَا حَوْلَ وَلَا قُوَّةَ إِلَّا بِاللَّهِ الْعَلِيِّ الْعَظِيمِ وَصَلَّى اللَّهُ عَلَى سَيِّدِنَا مُحَمَّدٍ وَعَلَى آلِهِ وَصَحْبِهِ وَسَلَّمَ وَالْحَمْدُ لِلَّهِ رَبِّ الْعَالَمِينَ.